ayeuna kagiatan di SMPS nuju mencit di acara Idul Adha. Abis sareng Bapak Pupuh, Bapak Damang. Alhamdulillah pangestu. Kumaha Pak ayeuna acarana naon wae rencanana? Insyaallah dinten ayeuna urang aya pembelajaran kanggo penyembelihan hewan kurban. Insyaallah gabungan SD, SMP, SMA. SD SMP saya yayasan berarti ya Pak. Leres pisan. Hewan kurban aya naon wae Pak? Alhamdulillah urang tahun ayeuna mah mung saekor sapi. Seekor sapi alhamdulillah. Pendistribusiana ti aya siswanya Pak nya pamit Pak. Insyaallah kanggo siswa-siswa di SD, SMP, SMA gitu. Dan sadayana mudah-mudahan janten naon ya. Janten kegiatan-kegiatan anu bermanfaat. Ya. Amin. Dan itu kan aya pembelajaran oge nya Pak kumaha mensembelih hewan kurban teh. Betul, leres pisan janten kanggo pembelajaran murang kali kumaha tingawitan mencit ya dugi ka pengolahan dugi ka pendistribusian sadayana insyaallah janten pembelajaran kanggo murang kali. Janten eta teh murang kali sadayanya Pak nya. Insyaallah ya murang. Jadi sobat Rancage mencit ayeuna mah sadayana ku murang kali saurna Leres. pembelajaran. OSIS Pak nya? Siap sementawis nganggo OSIS. Iya. Itu sobat Rancage mudah-mudahan acara dinten ayeuna lancar ke urang tepang deui pas mencitnya. Dadah. Rancage. Sobat Rancage ayeuna abdi nuju sareng Pupuh Yayasan Atikan Sunda Bapak Wilujeng Sumping. Hatur nuhun Wilujeng Sumping. Iya sobat Rancage di YouTube-nya Bapaknya insyaallah kanggo konten YouTube. Bapak kumaha dinten ayeuna kan tadi sapina tos dipencit kumaha aya harapan-harapan ka payuna? Alhamdulillah kanggo pembelajaran kanggo murang kali ya gitu. Khususna di kawit SD, SMP, SMA. Ieu hal anu saya pisan kanggo pembelajaran ka payuna. Anu mudah-mudahan lembaga terus ngembangkeun istilah Idul Kurban anu disunahkeun ku Rasulullah. Dina dinten ieu alhamdulillah dina kaping 28 Mei 2026 Yayasan Atikan Sunda tiasa ngalaksanakeun Idul Kurban ku alpukahna DKM di Masjid Yayasan Atikan Sunda didukung ku para kepala unit SD, SMP, SMA oge kurang kali partisipasi anu insyaallah kapayuna teras di utamikeun dina unggal Idul Kurban diayakeun pemotongan hewan insyaallah simkuring ngadukung karena program ieu anu ku Allah dianjurkeun kanggo berkurban janten orang salawasna kedah aya itikat berkurban untuk keperyogian kamajengan dina ngalaksanakeun hirup di alam dunia sakitu Bapak tiasa ngadugikeun hal ieu mudah-mudahan Allah maparinan ridho ka urang sadayana di Yayasan Atikan Sunda lembaga anu hiji-hijina di Jawa Barat anu mempertahankan seni budaya Sundanya Bapaknya. Dan terus siapa ninggal ieu kan aya ti SD, SMP, SMA saya yayasan tiasa kurban mencit sasarengan ya Pak. Mohon ngarupikeun pembelajaran anu kedah di pertahankan di unggal sekolah oge pembelajaran kamu urang kali kanggo pelestarian Idul Kurban. Siapa tuh Bapak hatur nuhun Bapak atas wawancara sareng ti SMP mudah-mudahan kegiatan dinten ayeuna lancar. Amin. Tur barokahnya Pak nu paling penting ya. Hatur nuhun ridho Allah. Hatur nuhun Bapak dadah heula ka sobat Rancage dadah sobat Rancage.
sareng Pak Andri sareng Pak Hadi. Pak Andri teh kesiswaan ti SMPAS, Pak Hadi kesiswaan ti SMAS. Urang wawancara tatarus kumaha cing persiapananya. Pak Hadi heula, Pak Hadi kumaha ieu teh persiapanna? Tos sabaraha lami? Persiapan kamu kurban. Namanya persiapan naon deui? Persiapan menuju ke masa depan gitu ya. Ya kumaha. Persiapan kamu kurban, alhamdulillah persiapan sih sebetulnya ini udah masuk program ya, udah masuk program DKM Yayasan Atikan Sunda. Alhamdulillah persiapan kemarin sampai detik ini seminggu. Persiapan untuk membahas teknis, seminggu sebelumnya membahas untuk program dan yang lainnya seperti apa. Dan kita koordinasi sareng pupuh SD, pupuh SMP, pupuh SMA, sareng para guru-guru sadayana. Alhamdulillah jantan geusna teh urang tiasa bergabung sayayasan. Alhamdulillah kebersamaan teh karaos pisan. Terus karaos kompak. Nah, jangan meni hangat teh karaos pisan gitu tah. Terus pisan. Deui ieu teh urang teh melibatkan murang kalinya aya ti OSIS SMP sareng OSIS SMA. Mohon, da utami nama kan kamu pembelajaran murang kali ya punya murang kalinya OSIS SD, OSIS SMP, OSIS SMA oge sareng MPK oge. Jangan sadayana guru, sadayana OSIS urang tiasa kempel di desa sadayana di lapangan gitu. Alhamdulillah urang tiasa sasarangan deui kurban hiji sapi mudah-mudahan barokah. Aya harapan kanggo sadayana? Nah, harapan kamu sadayana panginten yang mudah-mudahan ku ayana kurban ieu panginten urang janten tiasa gaduh makna esensi kurban teh apa gitu. Janten sanes korban perasaan hungkulnya panginten korban segala rupina terus panginten insyaallah kalau ka tahun payuna urang sadayana tiasa kurban di Yayasan Atikan Sunda Sasarangan deui. Hatur nuhun Alhamdulillah ieu janten momen utama lah kanggo urang tiasa ngumpul di sasarangan sayayasan. Kitu paling hatur nuhun Pak Hadi. Sami-sami. Ya urang lancar dinten Amin. dadah heula ka sobat rancage. Dadah sobat rancage hatur nuhun. Tah ayeuna Pak Andri ka mana? Jauh kabur ieu bada diwawancara. Ya kumaha Pak Andri persiapan kurban ayeuna? Kanggo persiapan kurban ayeuna alhamdulillah sok sanaos aya beberapa naonnya bukan tantangan naonnya persoalan tapi alhamdulillah orang dugi ka 1 ekor hewan kurban mangrupi sapi alhamdulillah ya rereongan di 3 unit di SD SMP SMA mudah-mudahan tahun paeuna orang langkung seueur di SMP tiasa nyumbangkeun 2 ekor misalkan 10 ekor gitunya orang 2 ekor mohon di mesin ongkoh gitu. eta sapi limosin tentunya. Halo Pak Ahmad. Halo Pak Ahmad hatur nuhun ya berbagi kebahagiaan kanggo sadaya Ais Pangatik sadaya murang kali inti nama kanggo pembelajaran khususnya ayeuna di OSIS. Siap hatur nuhun Pak Pak Andri jadi Pak Andrew terus wawancara mudah-mudahan kegiatan ayeuna urang lancar. Nih berkesan kanggo murang kali Sareng happy berkah. Dadah sobat rancage dadah. Hatur nuhun.
sareng saha wae cing. Saya namina Abdi Sacio, salaku ketua OSIS. Abdi Zahra Sifandara ini salaku koordinator Sekbid hiji. Abi Karina, salaku wakil ketua OSIS. Alhamdulillah jantan aya ketua OSIS, wakil sareng koordinator Sekbid hiji. Kan ieu teh urang nuju mencit ya kurban. Kumaha si OSIS persiapan anak? Saanu bade ngawal heula ya. OSIS teh parantos di briefing ti jauh-jauh hari. OSIS teh kudu mah kedah diajar gitulah pokoknya mah. Terus tos nyiapkeun masker, sarung tangan, sareng nu lain-lainna. Eta mihang Bima bunga pisan kumargi di kegiatan ieu teh berkolaborasi sareng OSIS. Janten OSIS teh jadi terang kumaha berkurban teh. Zahra pada namanya? Jadi OSIS juga bisa belajar gimana caranya berkurban. Oh, jantan seneng pisan nanya, reus pisan bunga tiasa belajar mencit kurban ti awal mencit tugi ka engke distribusiana. Kieu kan hidup teh dipilih ku sakola jadi sohibul kurban. Kumaha bade anu disanggakeun ka sobat rancage atau ka sadayana? Saat acana Abdi sareng Zahra sareng Karina ngaturkeun nuhun ka pupuhu SMP Yas oge ka pembina OSIS. Hatur nuhun pisan gitu parantos percaya masihan kepercayaan kesempatan gitu kanggo Abdi Zahra sareng Karina kanggo jadi sohibul kurban. Oh, wilujengnya ngiring bingang ngiring reus aya Zahra. Makasih buat Bapak Pupuhu SMP. Yes. Saking senengnya grogi. Karin kumaha Karin? Bunga pisan hatur nuhun oge kanggo pihak sekolah Bapak Pupuhu sareng mama papa kita kurban. Alhamdulillah rezeki tahun ayeuna mudah-mudahan berkah sadayana. Amin. Siap hatur nuhun ke urang tepang deui di anu salajengna dadah sobat rancage dadah.